Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang adongeng deui mitra, neraskeun hanca garapan dongeng Mang Barna anu katunda. Carios kalayan judul Jawara Sagara Kidul karangan Ki Leuksa. Kalayan didongengkeun deui ku Mang Barna. Anu mugi-mugi wae ieu acara dongeng teh ngajandakeun pangbeberahmana, panghibur kalbu, minangka mulangkeun katineung kana acara seni ngadongeng. Mitra kaum dangu, ayeuna teh majeng ka seri anu ka 46. Upami telepat, hanca nu katuna waktos dinten kamari dina seri anu ka 45 parantos dugi ka sarerea gugek deui Dariuk ari nyimaliani mah kebat ka kamar nuturkeun salakina. Barang bus ka kamar si Eloy teh keur diuk dina ranjang. Sirahna ungut-ungutan kawas nu keur ngobrol tapi ngan sorangan. Nyi Mariani gogodeg hatena ngarasa melang hayae kunaon ari Kang Eloy. Nah bet ungut-ungutan sorangan Bu Edas. Alang siang beuki ka anjeuh kasakitna teh yeuh. Kitu cek gerentes hatena Nyi Mariani terus maju salengkah ngadeukeutan ka si Eloy. Tah upami telepat mah dugi kadinya nya hanca nu katuna teh kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae namun sateu acana ngaturkeun nuhun yeuh Kang Eka Bapak Kapolsek Cililin atur nuhun sok ngamonitor saeuna sok rajin ngadangukeun acara dongeng. Atur nuhun Kang Eka Bapak Kapolsek Cililin salam wae ka jajaran kepolisian di daerah Cililin. Lajeng Kang Eka Bapak Entang gitu Bapak Entang Kurnia aturan Bapak Entang Kurnia tayeuh mah Pak Camat Nagreg. Aturan Pak Entang Kurnia Bapak Camat Nagreg nyangakeun dongengna lah. Nuhun tambah sare sore-sore nuhun nyangkere dina bale. Ngadangukeun dongeng. Mangga mitra urang teraskeun hanca nu katuna teh. Sok ah kaparayun. Sadayana. Ningali kitu kaayaan nu jadi salakina. Nyi Mariani terus maju salengkah ngadeukeutan ka si Eloy. Ragamang kana tak-tak si Eloy dirampa. Tapi si Eloy teu ngawaro, teu ngareret-reret acan sabab geur boga tetenyoan. Nyi Mariani ukur ngahuleng. Rek nanya teu bisa ngucap tina banget kabingungna. Ras inget kana lalampahan manehna. Basa keur aya di basisir Laut Kidul. Naon salahna cenamun aing menta pitulung ti manehna. Sugan we nulungan kanu keur susah. Kitu cek pamikir Nyi Mariani terus ngaleos ningalakeun si Eloy. Asup ka kamar Mas Saroh. Manehna ge numpi. Aya niat rek ngakalan eta masalah. Hayang ngabebaskeun diri tina tenung musuh. Diuk dina samak, panon peureum hate manteng ka hiji awewe. Nukung si tepung di basisir Laut Kidul tea. Dua leungeunna rapet hareupeun dada, petakna teh jiga nu nyemah. Bibirna kunyam-kunyem, nyambat-nyambat Nyi Roro Kidul. Hiuk! Aya angin ngakelebug, seah ngakuruh lir hujan silantang. Kaayaanana leuwih geueuman batan tadi. Imah ge tepi ka ting rarieg, ting rarekot, kenteng aya nu hiber ka bawah angin.
cebeg sarerea ngarenyag. Ari angin terus ngaguruh leuwih rongka batan tadi. Kang, aya naon deui ye? Edasna bet kalakama abu. Kieu ye. Angin teh bukan Kang tuh. Karim manipaci weuh tutunyuk kaburuan. Heran nenyo angin luluwukan da nurada anggang tidinya mah tatangkalan ge caricing. Ganeng Rim ngajedog sia sakieu keur bingung deh. Ari Akang pan sieun kuring teh atuh sieun ditu angin luluwukan tuh be Mitra ngadenge aya sora angin anu ngaguruh. Si Eloy ge curing hak kaget. Karek gerek prak ngayakin babadamian jeung siluman nu kakarajol kaganggu ku sora anu ngaguruh. Malah cek si Eloy dina hatena aya naon ieu? Be edas kurupa-rupa wae halangan harungan teh. Hecek garantes hate si Eloy bari alak ilik. Ret kana janela. Atrapisan katempo tatangkalan tapi kating pelenod nang daunan rabeng haliber. Brug dipara sadaya anu ragirag. Paralak kana kenteng ding paralak. Les makhluk gaib nu tadi rek nembongan ka si Eloy teh ngiles deui. Pamorna eleh ku pangawasan Nyi Roro Kidul nu keur disambat ku Nyi Mariani. Duh, kamana ieu na eueuh deui? Hei Patih. Patih. Si Eloy gegeroan dina hatena. Nyalukan Patih Siluman nu diutus ku Ratu Cakrawesi. Tapi lebeng teu nemongan deui sieuneun ku semah anu kadua. Si Eloy ngusap dada bangun hanyelu. Ngahuleng miraga meneng katara bangun anu alum. Kocapkeun Nyi Mariani. Haita teh anger mujas medi di jero kamar. Diuk ajeg dua leungeun petaana jiga anu keur nyemah. Bareng jeung datangna angin anu ngaguruh. Awakna ngagibrig lalaunan. Leungeunna teh nepi ka ngageter aduh. Eta dina sawangan Nyi Mariani. Ujug-ujug breh kaayaan di basisir Laut Kidul. Bekilila beki deukeut kana cai. Sukuna karasa tiis nincak kisik anu ngampar bodas. Ti jero laut sadaya anu nyalukan. Manehna lempang lila-lila sukuna kaseplokan ku cai laut. Sora lambak ombak laut manuk laut asa jentre kadengena ku Nyi Mariani mah. Reg Nyi Mariani teh eureun panona melong kana omak anu ting surungkuy pasusul susu. Sorana seah teu eureun-eureun. Tina sela-sela ombak aya anu bijil. Hiji istri geulis kacida. Rambutna anu panjang ngarumai. Nyi Mariani apal pisan bareto miara basa keur ngalahirkeun. Haturan Nyai Ratu. Cek Nyi Mariani ngabagiakeun anu karek datang. Mariani, aya naon nyalukan kakula? Boga kasusah, leres, teka pindo damel hapunten anu kasuhun. Sim kuring rumaos luka klanyap ka salira ratu. Musik-musik anu keur calik, ngobah-ngobah anu keur tapa. Taya bayana, aya kasusah mapek bae geura nyarita. Nyai Ratu, sim kuring teh meunang kasusah. Saimah-imah katerap kasakit pire. Tapi... Nyi Mariani heran. Naha manehna bet bisa ngomong? Apaan tadi mah heserek pokna? Nyi Mariani teu sadar. Yen harita mah keur aya dina alam gaib. Sasat nganyang ka alam siluman. Ulah susah Mariani.
ku kami geus kaharti. Babari anu kitu mah jig bae geura balik, mangka hade sing waspada. Bisi maneh katalanjuran. Jig geura balik, kasusah maneh moali ladeui ge sirna. Nuhun Nyi Ratu, bra. Geura mulang. Nyi Mariani Malik terus lempang ningalkeun basisir laut. Rasa pisan angin laut anu nembakana punukna, dabuukna ge tepi ka ririaban. Suku karasa tiis nincakan kisik, asaknya nak nincak di kisik. Tapi aneh, suku nabet asa tenapak. Awakna teh asa hampa ngalayang, salah angin anu ngaguru angin-anginan asa deket, asa jauh. Ngaguru nandakeun aya di alam siluman. Teu karasa, robahna rasa. Ujug-ujug jep teka dengen naon-naon. Nyi Mariani asa dina pangimpian. Kadenge sora hayam jago kongkorongo. Malah sadan ulumpang dina palupuh. Hawar-hawar sora sapi disagamo. Nyi Mariani benta kebeng. Nyi Mariani teh sadar deui. Masya Allah, gening aing teh daya di imah. Nah hari tadi bet asa di sisi laut. Gusti kumaha ieu teh asa ararane. Nyi Mariani bisa ngomong deui ayeuna mah. Biasa deui cara sasari. Urat beuheung teu ngaranteng deuing. Ngan asa semurada kagok. Nyi Mariani uyup ayap ngusapan pipi jeung gado. Pok deui ngomong. Hayang ngayakinkeun hanya pireuna cageur. Da bener teu sakara-kara cageur ayeuna mah. Kang Eloy! Kang Eloy! Pokna bari bijia ti kamar. Tapi si Eloy teu nemalan manehna mah cang cageur pireuna anger keneh. Tapi najan kitu ge nyalukan mah kadenge. Manehna ngorejat mapageun anu rumpat ti kamar. Pirek nanya teu bisa ukur calangap we. Kak Eloy, abdi mah cageur, cageur ieu. Bisa ngomong deui kawas biasa, Kang. Kak Eloy, ngajawab atuh, jawab. Uleng Nyi Mariani ngahuleng miraga meneng. Sedih ngadenge salakina teu bisa ngomong. Terus diuk dina kursi ngahuleng deui mikiran piubareunana. Tapi ras inget karena omongan Mardali. Yen kadinya teh tangtu aya musuh. Nutayalian Iwati si Baki jeung budak hideung anu saki tea. Mardali! Kulon, yuk mang mahnen. Temal Mardali bari terus nyamperkeun. Brek riuh kareupeun dununganana. Mangdali, saha anu sakti teh? Si Baki atawa budak hideung teh? Budak hideung, Nen. Mun nya kitu kami teh era kudu eleh jajaten ku budak lemut. Kami rumah sabalanga, tapi ka teu bisa nganyahoankeun ayana musuh anu mawa tenung. Tapi keun bae, da kami teh manusa anu sagala rupana aya watas wangenna. Ngan kami rek meredih ka maneh, da bongan maneh nu bisa ngucap wayahna init. Ka mana, Nen? Init ka tempat si Baki jeung baladna, rebut deui si Murda. Ku maneh kudu kabawa deui, ulah tepi ka lengo. Sabab satungtung si Murda can karebut deui ku urang, samar kana cageur deui anu parireut. Teh tah kitu Ulan abdi teh kedah ka ditu deui. Aduh Nen Mardali humargung manehna seungah geus teu sanggup ngayonan si budak leutik. Naha make ngarenyag teu sanggup. Nen mang teh sanes bade bahakana timalan nanging mang teh tos dua kali ijen jeung si budak hideung teh nanging pangawasa mang teh apes ka si eta mah. Ampun Nen. Nyi Mariani ngahuleng ngadenge jawaban kitu teh. Mangkaning Mardali teh kacida dianalkeunana sasat jadi leungeun ka tuhu manehna. Tapi barang keur guneum catur kitu, si Eloy ngadeukeutan terus manehna papeta mere isarat yen ulah maksa kanu teu suka jeung teu perlu init nyusul Bah Murda. Tapi nya kitu teu buru-buru ka harti ku Nyi Mariani teh da isaratna hese ka harti. Aya naon Kang Eloy, kagungan usul, sakumaha atuh? Si Eloy nunjuk ka Mardali terus mere isarat, ramo nu ramakah dioyag-oyag nyebut ulah ti dituna mah. Kumaha ari ngarebut Bah Murda, naha meunang atawa ulah? Si Eloy ungeuk satujueun ari ngarebut deui Bah Murda mah ngan ulah ngandalkeun ka Mardali.
Sarengan kene sareng Mang Barna nuju mang dongengkeun jawara sagara kidul karangan Ki Leksa. Mitra kaundangu, mangga urang teraskeun mitra. Ah, jeung saha deui atuh? Atawa kumaha carana atuh Kang? Sok atuh bere bongbolongan. Seloy pepeta nunjukkan dadana. Terus nunjukkan Nyi Mariani nitah cicing didinya. Ulah kamana-mana maksud nama. Ku Nyi Mariani kahartieun. Nya manehna teu jempe teu ngomong sarta teu kamana-mana. Si Eloy malikan deui tarekahna turun ka buruan blig-blig nenyerak bumi tilu kali. Nyamat deui Ratu Siluman Cakrawesi. Dabongana tadi mah kalah kabalik deui. Hiuk datang deui angin maninga guruh, matak bosen jeung matak keung. Mardali jeung Karim silih reret. Ari Nyi Mariani ngarti ayeuna mah si Eloy ge boga pamuntangan nu ayeuna keur disambat atuh teu diganggu ayeuna mah. Harita angin ngaguruh. Eh, aya deui nu ngaguruh euy. Alah, sana gunung urug. Alah, angin deui wae geuh. Na angin teh luluwukannya. Itu tangkal kalapa. Meni paparanoyan gitu. Ulu. Cek Mardali bari nunjuk ka luar. Karim ngareret. Nya loba nu aneh ayeuna mah yeuh. Aya naon deui yeuh? Caricing Mang Dali, Karim. Ulah geruh. Dudungan maneh keur nyambat kawauhanana. Keun sinadara tangara urang bisa ngalawanan musuh. Oh gitu, mangga atuh Nen. Ari si Eloy tangah terus unggah deui ka imah kebat ka kamar. Misejen ukur ting laliuk. Rek tatanya can bisa ngucap biwirna ngonci keneh. Teu aya nu bisa ngubaran. Nyi Mariani teu loba carita. Manehna mere kasempetan ka si Eloy. Pikeun ikhtiar nurutkeun pangabisana. Kocapkeun si Eloy nugis aya di kamar. Manehna diuk dina ranyang. Menguan datang na Siluman Cakrawesi. Tekung sidila imah harieg. Angin beki ngaguru bilik ting harlob. Brug dipara sada aya anu ngagubrag. Bareng jeung kitu jugujug jeleg. Aya nu ngajirim di jero kamar. Persis hareupeun si Eloy anu keur diuk nungguan. Si Eloy curinghak panona melong ka eta makhluk. Tetela siluman nu kungsi di anyangan kumanehna. Wujudna cara manusa teu matak sieun, teu matak keung, malah mah kasep pi kacongahin. Sampurasun. Ceuk eta semah bari melong ka si Eloy. Ari si Eloy ngajawab di jero hate. Ambes. Syukur Andika Guragiru datang di Puguing teh aya perlu penting. Wayahna we dionang lain mangsa, diangkir lain wanci, sabab Uing geur boga kasusah jeung deui Uing teh moal kumawani ngonang. Lamun teu aya janji jeung Ratu Andika, kitu cek hate si Eloy, tapi da kahartieun ku semah teh. Oh, daya bayana ku Kanjeng Gusti parantos kahartosan. Numawi anjeuna teh ngajurungan kaula pikeun nepungan anjeun aya pikeur saeunaon. Cek eta semah nangtungna anger di dinya panona melong ka si Eloy. Aya dua rupa kasusah teh, kahiji cenah Uing teh teu bisa ngomong bari jeung teu puguh mimitina nu jujug kieu we cik atuh tulungan pangneangankeun piubareunana. Nah kudu kumaha yeuh bari ngusap genggerongna. Ulah bingung. Eda mah urusan gampang. Ayeuna ge bisa cageur nginum wae tina cai nyusu nu ngocor ka kiduleukeun. Sabab eta teh supata datangna ti kidul. Jeung lain niat culika eda mah. Tapi kahieuman ku omongan jelema anu sombra. C
cek siluman bari pepeta. Teka harti kayu manku naon. Si Eloy ngagarentes deui da teu bisa ngucap. Kitu nanti bari kerung ngomong dina hatena. Tapi masih bisa kadengeun ku semahna. Tadi ayah semah nu niat jahat ka dieu. Manehna metakeun pangawasana. Sabot ieu lemur ka iuhan ku pangawasa musuh. Aya anak buah anjeun nu ngomongna sombral. Ngomongna teu make adeuh, make daek pireu salalemur sagala. Mangka kontan pireu kabeh. Sabab kasakten musuh keur sumebar di lemur. Kurang ajar. Saha lemahna? Aya di dieu. Tapi ulah dikukumaha da manehna teu salah. Ngan sakadar heureuy jeung banyol. Mata ke banyol teh ulah sok diaming. Cilaka mah keur kaparengan. Nya saha ngaranna? Engke ge mun geus bisa ngomong. Bakal ngaku sorangan. Si Eloy ungut-ungutan. Kumanehna geus kaharti keur ngungkulan eta kasakit kudu nginum cai nyusu nu ngocor kakidulkeun. Bari kituna teh rada semu-semu heran oge. Tapi cek pikirna asa babari asana mah moal hese neangan atuh ari kitu mah. Kari sarupa deui. Nuhun patih bejakeun ka Ratu Cakrawesi. Kaula teh kacida tumari mana kana kahadean manehna ngan ayeuna aya hiji deui. Mangga sakalian balaka geun. Kaula ngahaja datang teh pikeun nulungan kasusahan yeun. Cek patih siluman nangtang kana parentah si Eloy. Cek pamangi pamajikan uing, ieu jelema anu parireu teh bakal bisa ngomong deui asal Bah Murda beunang deui. Cik kumaha carana sangkan Bah Murda kabawa deui ka dieu. Pek we mah sarahkeun ka anjeun, pokona mah Bah Murda aya di dieu we. Oh, aduh kalamun gitu mah. Kaula menta balan saurang. Keun kukula di baturan nyokotna. Sanggup ngarebut deui Bah Murda? Sanggup. Bagja temen. Heug atuh ari kitu mah uing amek. Nyeri hate ku si Murda. Ngahina teh bet asa kabina-bina teuing gusur bawa deui ka dieu tuman. Mangga, mangga. Sok saya gigeun dibaturin gula. Mitra. Si Eloy bungaheun terus kaluar ti kamar rek neangan jelema nu pantes maturan patih siluman. Gok katepas alak ilik bari kerung rek ngomong can bisa ngucap bre si Emen. Kercelengu kawas lunang tang hayang ditanya. Ku si Eloy digupayan atau meni ngagurubug si Emen teh. Terus nyamperkeun. Tengah romong da duarana ge can bisa ngucap. Emen dituyun dibawa ke kamar, gek biuk dina ranjang, ari si Emen nyempot deket pojok kamar. Patih, tak ieu jelema pibaturan anjeun teh. Pek bae atur kuma anjeun. Cek hate si Eloy bari nunjuk ka Emen. Ari panon melong kaki pati. Si Emen kerung teu ngartieun. Da kumanehna mah teu kaciri aya semah. Nu dipelongku si Eloy ukur sarung nu ngagawing dina paku. Hade edage. Keun. Urang ajak nyokot Bah Murda. Sok sinanga dagoan di buluan ke kukula disambeur. Syukur. Jiga tuh. Kuing didoakeun. Les patih siluman teh ngiles teu kaciri jirimna. Kadenge deui aya angin ngagelebug di luarin imah. Sora angin ngaguruh deui wae. Nu aya di imah ukur caricing. Boro-boro nu teu bisa ngomong. Dalah Nyi Mariani jeung Mardali Katut Karim ge ngaharenen we teu aya nu wani usik. Ari si Emen dituyun deui kaluar.
malah mah kebat kaburuan ku Pak RT ukur di pelong. Loba kapanasaran gitu bisa ngomong mah hese. Atuh ngan ukur bati rumenghap we. Aduh, ieu aing rek dikumaha keun ieu bawa-bawa rek dihukum. Sabab aing anu ngomong daek pireu sararea teh kaduhung ka mana wae ngomong teh ieu. Cek hate si Emen, heu manehna ngarumasakeun salah atuh dibawa kaburuan ku si Eloy teh asa rek dihukum gantung. Si Eloy teu ngomong ngan ku si Emen kahartieun. Manehna kudu cicing di dinya, nya cicing we ngajeng jenang tung bari jeung can kanyahoan rek dikitu dikieuna. Saeungeus merenahkeun si Emen, si Eloy nepak taktakna terus ka jero imah deui. Gek diuk ngariung jeung batur. Emen teu wani obah nangtung we diburuan. Sikep teu wani ka mana-mana. Rumasa keur dihukum. Rek dikumahakeun si Emen teh Kang Eloy. Cek Nyi Mariani bari melong. Tapi si Eloy teu nemaran ukur ngacungkeun leungeun ka luhur. Mere isarat yen ulah loba tatanya. Nya akhirna Nyi Mariani ge teu nanya deui manehna teu wani ngadebat kana jadi salaki. Komo Mardali jeung Karimah ngarenen we bari mano. Ari di luar sora angin hawar-hawar. Kadenge oge sora anjing anu babau. Kaayaan harita asa tiiseung. Beda pisan jeung biasa. Diburuan teu aya nu aneh iwati si Emen anu keur ngajeng jenang dung nungguan anu teu puguh. Can kaharti ku dirina tapi karasana mata keung jeung geueuman. Keur kitu ujug-ujug jol aya hiji lalaki pangawakanana dedeg janggung badag nyung pakaian sing sarwa hideung bukna panjang nutupan punuk mana horeng patih suruman nu katelah patih karancang. Eta patih karancang teh nu geus asak badami jeung si Eloy rek ngarebut deui Bah Murda. Patih ngahaja ngajirim nemongan ka si Emen jeung teu jiga-jiga siluman blegue jelema biasa ngan kacirina ukur ku si Emen we wungkul terus ngadeukeutan bari suraseuri. Emen, hayu tuturkeun gula pan maneh teh boga pancen. Kudu maturan gaula ngajalankeun tugas ti Den Eloy. Ayo urang init. Si Emen ngajeng hok. Manehna asa keung sieun jeung Hariwang sabab nu ngajak init ka manehna teh jelema teu wawuh. Tapi rek menta tulung ka batur teu bisa ngomong. Rek baha bisi cilaka tungtung nangalengkah bari jeung Ratu Jajantung malah mah kesang tiis ngadadak ngucur. Keun ulah mikiran anu dilemur. Maneh mah boga pagawean sorangan, ulah geung deh kula bakal maturan tepi kareng sena. Cek Patih Karancang bari leumpang ninggalkeun pakarangan imah si Eloy. Mardali jeung Karim colohok nenyo si Emen leumpang sorangan teh. Kitu deui nih sajena. Iwati si Eloy anu teu heran teh. Mitra iwati si Eloy anu teu heran teh sabab manehna anu nitah dilalila les teu kaciri. Si Emen geus jauh ningalkeun lemur dituturkeun ku sora angin anu ngaguruh sakapeung kadenge sora anjing babaung. Yep, sora angin jempe kaayaan di lemur haureu kuning teh jembling asa keung matak sieun. Pak RT jeung kanca-kancana
masih keneh bingung. Nah aku mah hanya pilampahin. Mangkani geus maju ka burit. Panon poe geus teu kaciri, da geus surup. Ras inget ka anak jeung pamajikan kumaha mun pireu kabeh. Mangkani geus kanyahoan ku Karim. Tatangga si Eloy ge kabeh pireu. Tapi Pak RT teu wani naon-naon, ukur ngahuleng we. Nganyi Mariani geus teu genah cicing, hayang geura nulungan anu pireu, sabab kumanehna kapikir. Mun jelema teu barisa ngomong, bakal jadi gangguan karena kalancaran hirup jeung uripna sapopoe. Kang Eloy, kumaha ieu? Nah rek diantep bae jelema teh, itu jelema parire. Kumaha ngubaranana? Da cek papangih kuring mah, taya deui jalana Iwati ngarebut deui Bah Murda. Mun ku Kang Eloy diidinan, kan ku kuring rek dicokot si Murda teh. Nah ada moal burung benang. Si Eloy ngacungkeun leungeun, anger mere isyarat sangka Nyi Mariani teh ulah ka mana-mana. Ah, kumaha atuh? Duh, pemajikan yang menirewel naker teu beunang dibawa ngomong. Cek hate si Eloy, jengkel ngadenge wae nu ngomong teh. Jaba amek ku teu bisa ngucap deui. Tungtungna jung nangtung. Gugupai ka sarerea ngajak turun ti imah. Bring sarerea nuturkeun. Malah masaroh nu moal milu ge dipaksa kudu turun. Panto tepas dipeuneutkeun. Bring nuturkeun si Eloy. Ngaleut ka jalan satapak. Dibawa ka mana urang teh nya euy? Cek Mardali ngarewos ka Karim dan sajen mah ditanya ge moal nemalan. Sukan rerek diubaran Kang. Heulah keung yeuh ge wae mah yeuh. Si Eloy mengkol ka jalan gede. Terus nyamperan ka unggal imah. Sakur nu tepung di titenan tetela teu aya nu bisa ngomong. Beral deui leumpang nu kasampeur diajak bareng atuh beki panjang alitan teh bari jeung simpe teu aya nu ngomong aya nu maksakeun ge ukur aa we kawas anu pireunyaan samemeh magrib lemur teh kaider kabeh kanyahoan ayeuna mah pireu salalemur teu bisa ngucap. Si Eloy sedih ciparana merebei bijil. Geureun. Kang Eloy, ieu teh nanaonan? Naha ngadon aleut-aleutan kieu? Kalaka babaduyan. Rek ngubaranana iraha? Cek Nyi Mariani anu keukeuh teu satuju kana tindakan si Eloy. Mecan jelas tujuanana padahal si Eloy ge sarua sedih. Hayang nulungan jalma anu parireu. Si Eloy napelkeun curug dina biwirna nitah jempe ka Nyi Mariani atuh jeup Nyi Mariani teh teu ngomong deui. Meunang sajongjongan mah jempe. Jalma ngagimung teu puguh. Awe lalaki kolot budak. Araya di dinya kabeh ngarep-ngarep si Eloy nu bakal nulungan kamaranehna teh. Ari Mardali bubuhan geus legok tapak genteng kadek. Manehna terus mikir neangan cara kumaha sangkan bisa badami jeung si Eloy anu masih keneh pireu. Den, upami kieu teras-terasan mah urang teh moal tiasa ngahiji sabab pamadegan den Eloy teu kabaca ku urang. Bener Dali. Terus kudu kumaha atuh? Den Eloy teh ari dadanguana nama sae ngan teu tiasa nyarios wungkul. Kumaha upami urang taros pamadeganana lajeng sinang awalar ku tulisan. Tah bener bener pisan Dali, hade eta pikiran teh. Hayu urang cobaan piraku teu jalan geus kieu mah. Mangga kunen harita keneh Nyi Mariani ngadeukeutan ka si Eloy nu keur ngahuleng miraga meneng bingung mikiran pilampahin. Geus aya jalan bikin ngubaran tapi hese ngomongkeunana ka batur. Tapi jol pamajikanana. Yeuh Kang Eloy,
urang teh moal bisa babarengan lamun teu sahate jeung sapikiran. Tak ayeuna kumamun urang bada miheula. Naon rupa eusining hate Kang Eloy? Tuliskeun. Ku abdi rek dibaca. Dari kudu maca hate mah teu sanggup. Kitu deui maca basa isyarat. Rieur kana sirana tujuh kuriling. Bari nepak tarang kituna. Ngadengek kitu si Eloy nyerengeh ka hartieun. Ari takeneh langsung muruh ka buruan lega paranti ulin barudak. Eta buruan teu aya jukutan dekat tincakan saban poe. Koop kana rokrak terus nulis aksarana parutat paretot untung ka harti oge. Rob sarerea ngaronom nu teu bisa maca ge meni molohok hayang nyaho dina tulisan si Eloy kabaca ku Nyi Mariani. Anu unina teh kieu teangan cai nyusu anu ngocorna kakidulkeun tah eta piubareun anu pireu teh. Ah kitu cek saha eta teh Kang Eloy? Nyi Mariani marah mai bunga kaharti ayeuna mah tapi si Eloy teh nerangkeun cek saha-sahana geus wengan sakitu nulisna teh. Bisa maca tinggal lenghap asalugina ngaradak gede harapan da percaya pisan ka si Eloy. Karim, di mana nu aya cinyusu ngocor kaki dulkeun euy? Nyot euy kudu ka urang dieu nanyakeunana tuh Kang. Kan urang mah dalam mangumara. Kanyaona saeutik keneh. Temal Karim dari anaker. Ulah susah Mang Dali. Urang teangan we ku urang. Salagana ge lemur haur kuning. Hayu urang teangan ayeuna. Ceuk Nyi Mariani bari cengkat. Tapi Pak RT ngahalangan. Dua leungeunna pakupis mere isyarat. Sangka Nyi Mariani mah cicing bae. Terus napakan dada bari dangah. Maksudna mamanehna sanggup neangan. Bibirna renyu-renyu. Sakapeung monyong, sakapeung rebe. Pak RT sanggup. Ceuk Mardali bari malong. Nuritanya ungeuk. Nya, syukur ari sanggup mah. Tah ayeuna kieu bae kulantaran geus beurit kurang hade ini wayah kieu mah. Keun wayahna we pireu sapeuting deui mah. Isukan urang akalan. Sok baralik ka imahna masing-masing. Wayahna lanan sapeuting deui we nya pireu teh. Nya. Cik Nyi Mariani mere putusan ka sarerea. Si Eloy ge teu ngahalangan ayeuna mah da geus sahate jeung kaharti ku sararea. Buriak jelema teh bubar. Ayeuna mah katara marah mai, malah bari leleumpang teh pepeta silitanya teh dituna mah nganya kitu teu paruguh teu mata kaharti. Ari urang kumaha Rim yeuh? Aku mah nenwe atuh Kang. Mang Dali kudu marengan Pak RT neangan cinyusu nya. Tapi teu kudu ayeuna. Isukan bae sakalian. Ayeuna mah mending reureuh. Teu kudu loba pikiran. Hayu ah, urang baralik heula. Mitra kaum dangu atuh geus kitu mabring baralik ka imah. Ngaleut bari mawa hate anu sugema gede harepan. Ari kaayaan beuki burit. Tongeret reang bisa rada. Ayam geus arambi berang tereh kaganti ku peuting. Cag urang tunaheula. Ayeuna urang malikan ka tukang. Nyaritakeun si Baki jeung si anak laut nu geus hasil meunangkeun Mbah Murda. Harita teh di perjalanan keneh can tepung jeung Nurkala sabatur-batur. Si anak laut leumpangna teu jongjon anger we kawasasari sakapeung lumpat sakapeung nerekel kana tangkala kai. Wage, lah mage wae jeung budak ieu euy. Meunang panjimu di mana eta teh? Hah? Binihna di mana eta budak teh? Cek Mbah Murda nu teu oleh mikiran perkara si anak laut. Hihi, ari juragan ka jeung bini sagala. Kawas kana bini kacang wae. Pan eta teh nu jadi andalan urang. Najan alit keneh kan. Ilmu nama aluh saluhurun abi teteh gagah sakti mantraguna warung sadurung winarah bisa norah
sikit pirasatna. Gitu tak kan? Tapi kalau kuadana mah hiwal, beda jung batur, deket-deket kena cara menyot, menyot monyet, oi. Kalau wawu jeng jelema kawit nama kan, itu teh. Aina weh, sokwa barengan jeng jelema teh. Tadi nama ukur gaule jeng lauk, itu teh. Jeng setoan, ulina teh di basisir, koko jayan di sagara. Wah, buah anak juri gitu, oi. Nyaduka, tuh, dah diterang agan. Mitra, sabot gitu gerok si anak laut yang ngagorowok di jauhna jika anu tepan uju diomongkeun teh. Eh, Ganeng, si aja lama korot. Nangan ngomongkeun uing wae pagawe teh euy. Ye curi uing panas teh. Semoga pisan pikiran si belgug. Gabagbah murda ngarenya geureuwas. Manehna kaget kabina-bina sabab si anak laut teh jauh. Cek ukuran biasa mah moal ngadengeun. Kanu ngupat ka manehna. Tuh, agan, mata koge, nya, agan. Oh, bagi, kong dulu mata kion. Tapi untung, oi, abah jadi cenghara. Ayo nama ya. Hihihi, ngarah tuh, ngarah dari tepang sarang den nurkala. Oh, ayo, ayo, ayo. Mitra, harita kene. Atuh gancang ini di angin ngahiliwir di barungku recetna suara manuk. Keur anu tenang hate mah matak betah tur matak waas. Tapi karasana ku Nurkala mah asa matak heueung. Sabab pikiranana kumalayang ka bapana, bisi teu kabawa ku si Baki. Nurkala teu genah cicing gawena lanjang linjing lak canggeng. Sakapeung sasoak teu puguh jiga nulinglung. Aki jalapang jeung kanca-kancana teu warani ngomong. Ngahepepe caricing ngarumasakeun jadi panakawan. Hate aki jalapang teu genah. Hirup teh asa aya anu ngajajah. Jalapang, ini tuh kana mumunggang denyo kalana. Geus aya nu datang atawa acan. Cek Nurkala bari nunjuk ka hiji mumunggang anu negla. Mangga, aduh, mangga, mangga. Tema lagi jalapang bari cengkat tuluy leumpang, bari jeung hatena tagiwur. Tekung si lila geus tepi kana dijug-jug, didinya nangtung bari alak ilik ka laneuh. Breh aya nu leumpang duaan. Katenyona teh salsenaker. Nisa urang jangkung badag, nisa urang libuk na jabrig, aki jalapang melong kadinya. Nalak-nalak sugan aya budak leutik tapi teu kaciri. Weh jalannya, duh tapi ah pokoknya mah aya nu leumpang weh, ku aing kudu dilaporkeun. Cek garentes na aki jalapang, geuwat turun di tina mumunggang, lapor ka Nurkala. Kumaha jalapang? Oh aya nu leumpang duaan. Nanging teu acan sidik yahasana duanana lalaki wungkul aden. Salat budak. Sepuh duanana oge aden. Mun kitu mah si anak laut teu milu. Jadi lain, lain balad atuh. Lamun kitu mah lain balad eta mah. Ah, Nurkala jung nangtung bari tangah. Nyawang anu keur leumpang tea beri jeung can temong. Aki jalapang teu wani loba omong kawas anu sieun kabarerang. Hei jalapang, pajukeun balad urang susul euy bisi si Baki jeung si anak laut menang kasulitan. Mangga, mangga aden, mangga. Aki jalapang mere isyarat ka anak buahna kuneng nong. Cageur pohara mitra hanya ka kabujeng neng nong. Cekap dugi ka diheula seri anu ka 46. Enjing urang teraskeun dina seri anu ka 47. Nuhun kana paratosanana, hapunten samudaya kalapatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caaaaaa.